Iya. Wes, es, up, up, ek. Iya. Usah.
Lamun maneh tos di pasihan, geura maneh indit sampai menit tukul jam tidak ku di sini kuring, indit kacau, tong agak kok kumat padusa, ayah di bumi di alam dunia ieu. 1 juta henteu. Sabadusa di antawis sasajen anu raos anu manusa mare kisah kayana sok ayeuna bagi bae lantaran kahiji rek hujan urang bari kasih kahujanan anu kaduana tos dibasakeun ayo arong urang di mana saja bangga. Oh,